ke Sugri para wargi sumangga kiwari urang sami-sami Bandungan deui lajenganana carita hayang beunghar karangan Kileksa anu baris kasanggakeun bagian anu ka-74 sakumaha nu kantos dipajunas ka ieu carita hanca poe kamari bagian anu ka-73 pedaran Mang Dedi kepegat waktu dina mangsa membedarkeun kaayaan alam isuk-isuk di lembur Cikarang khususna kamang kamin katut bojona biasa welonya keur pabentar paham atanapi pasea lah. Kumaha atuh para pemiarsa lajenganana ieu carita langkung paosna mah mangga urang sami-sami Bandungan ku sadeana kaayaan alam ti beurang di lembur Cikarang. Recetna sorak manuk patembalan jeung baturna mangsa alam beuki berang bae. Sora manuk recet geunah kadengena. Sadengkeun sora jelema ma atuh pahauk-hauk mata kruseb katinggalna mata getek kadengena. Nyatana paseana Mang Kamin jeung Biiting. Naon sababna Biiting atuh boga tingkah laku kitu ka salakina? Sabab Biiting kiwari nyaho. Nyatana ti Kang Odo yen salakina teh munjung muja jiga nama kasiluman. Malah harita oge kedog dage para saya di dapur. Mang Kamin atuh mung eleh tapi sorana leuleuy sadengkeun Biiting meunikeun kana norostos harita teh ngomongan ka salakina. Patnuli teuing teu kapake mah patnuli teuing da aing mah ieu teh hayang ngomong jeung maneh. Kitu di antaraan anu kadenge sora Biiting. Ai Mang Kamin ngahulang sakedeung pauk harita. Jasna kunaon ari maneh Iting? Lain kunaon ka kuring, kunaon jadinya? Kunaon ka batur mana anak reuy teh mana ieu teh? Hah? Biiting molotot huntu ka karot. Ari beungeut keudeuh di beusi atah beuleum. Hatena beuki ngentampana saras inget kana nasib anak-anakna anu maot teu pupuguh. Anu matak ngadenge anak reuy teh bari jeung eueuh buktina teh jadi panas kana hate Biiting. Oh, mikiran anak maneh Iting. Lain mikir anak maneh sarua jeung anak maneh deui. Eta oge. Nya maka mana atuh reuy teh? Da kudu aya gunukna disebut reuy mah pila kadar 2 siki, 2 hulu, pila ku 2 hulu disebut reuy. Mana nu sejenna? Itu Iting. Itu Kamin. Cing atuh sing sadar atuh Ting. Sadar naon? Ieu apaan anak urang mah geus nepi kana titis tulisna geus dipudut ku nu rahayu dipentak ku nu kagungan. Sing sadar kana kadar sing tumampra kana kaayaan nu batnan sakieu atuh. Sabab saha pijalmaeuna anu bisa mungkir takdir jeung nyenglar kadar. Teu aya manusia mah Ting nu matak sing gede hate kenae dari cana ku nu kagungannya urang mah teu ngaboga-moga. Jeung Mang Kamin dina ngomong nama jika nu sumuhun ngarti. Padahal eta mah keur nyembutan kalakuan manehna anu sasar. Mangga sia Kamin, teh kudu ngabamblam ngomong kitu jadi eueuh gunana mau tahan madiri pribadi we papatahan mata. Lain mah tahan batur. Anu kudu sadar mah maneh, lain tadi sadar ka kami. Terus teh kudu pengen ngomong, eueuh pisan gudana. Eta nyabot kitu maneh Iting. Naon? Lain maneh berjadi kitu. Tuh da beuki yakin we. Yen maneh mah lieur, teu sadar teu eling, poho kana diri teu inget ka kulawarga. Jigana teu dipikiran beurang peuting teh, taya deui lian ti duit jeung harta bana. Ari ka anak jeung pamajikan mah teu malire. Tun dianggap mal malulu. Nah teu mikir. Kana kasalamatan anak jeung pamajikan, mana atuh tanggung jawab hiji lalaki teh? Nyangan hayang menang sorangan wae. Gebeg atuh Mang Kamin ngarenjag bakat kuriwas.
sabab pamajikanana ngomong jiga-jiga rek ngahualkeun kana kalakuanana. Mang Kamin asa kapeupeuk mamaras, beungeut sepa, panon melohok, sabab tadi ku Mang Kamin kadenge yen pamajikanana ngomong-ngomong tumbal kitu. Geus kitu pok Mang Kamin harita. Kumari iting naon maksudnya ngomong gitu nya cing? Nya teu kapake hasil usaha akang bancing capio. Nya tanggung jawab naon anu can kacumponan ku akang teh apan pangna urang bisa ngaronjatkeun ajen hirup ne naon dat ne. Kabeh oge jasa akang. Moal jadi jelema beunghar ting lamun akang teu giat dina usaha. Tapi ayeuna iting bet ngomong kitu, cik naon hartina sok jelaskeun. Ya, dengekeun Kamin. Kuring teh geus puluhan tahun kumaula kasalaki heuh ka maneh. Anu ngaran Kamin urang Cikarang. Baheula mah anu jadi bahan pamikiran teh taya deui Iwati Eusi Pejit. Ku ayana hirup masyarakat sagala walurat, anak raya parabna eueuh. Hese make, hese daang, hese miara babahan sagala kurang. Hurut pakeun bungsat bahan teh lain ngan saukerobosan wungkul. Tapi bener-bener jeung kancataan-na. Tah eta mah baheula. Nya kami kumaha ayeuna? Tah, sok dengekeun. Kumaha ayeuna? Nya, heueuh. Ku Kang Kamin kanyahoan yen urang teh geus jadi jelema beunghar. Beunghar. Luhur kuta gede dunya, loba duit buncir leit, reaketan bro di juru, bro di panto, ngalaya di tengah imah nya. Tak itu cek paribasana. Sabab memang eueuh kakurangan seuk saliwat mah. Sakabeh pangabutuhan cumponan Kang. Tapi kuring tetep teu sugema sabab dengekeun heula. Kuring teu sugema sabab keur naon usaha duguh lupet nyawa oge ari anak beak. Sabab usaha tiba heula mula kene apan keur ngabelaan anak lain nya. Sangkan jaga di akhir teu pinanggih jeung lara tunggara jiga urang bareto heueuh nya. Kumaha ayeuna buktina? Sararea pada nyaho. Anak urang nungtutan paeh ngadadak teu karana gering heula atawa menang cilaka. Takdir cicing heula. Sabab paehna kasaran Kang. Lamun diantep karepna mah jiga anu paeh teh lain ngan anak wae. Buat teuing engke mah aing oge nu pamajikan bakal paeh. Japaka sare oge. Nya, eta mah geus ditulis ti ajali, tapi ieu mah paeh teh disebakeun ka siluman. Ya. Kumaha? Tah ku ayeuna kitu ieu Kang Kamin, hate kuring sedih. Nyeri jeung perih nu teh papadana. Moal aya babandingkanana. Tah ieu anu jadi buah pamikiran kami teh. Sabab yakin maneh salaki kapala kulawarga. Lain bela jeung nang tayungan ka anak pamajikan tapi kalaga ngajualan anak ka siluman. Dipake nukeran harta nu ti sifatna keuna ku rusak. Tah ieu tanggung jawab anu tinggalkeun ku maneh teh Kamin. Mana tanggung jawab teh Kamin mana? Biiting atuh ngomong jiga nu kasurupan. Bari jeung ewer samping celing cingcat unggah turun. Ngomongna geus teu make tedeng aling-aling deui. Bener-bener nafsu kanu jadi salaki. Ngabudalkeun eueuh hate bari jeung huntu kakerot nahan amarah. Lamun kongang mah geus hayang nyakar jeung bari ngakesek ka salakina. Puguh Mang Kamin teh meuli calawak bakat ku kaget. Teu nyangka teu nyana pamajikanana bakal ngomong kitu. Saeutik oge tadi mah teu kapikir yen bakal kadinya losna. Eta si Kiti ngomong nepi ka kitu. Nya hati saha meunang ilham kitu nya sakining. Saha nu mamagahan ka maneh sangkan ngalawan ka salaki. Teu uyahan sia. Ngomong teh lancang-lancang ting jiga nu hayang ngajajaleh ka aing. Naon maksudna omongan maneh teh ting? Akang teu ngarti yo. Jeung Mang Kamin bari panon melotot. Hate panas jajantung ratu. Tapi oge reuwas anu teh papadana. Sabab omongan nu jadi pamajikanana bieu sasat ngabolekerkeun rusiahna. Tuh, beke sedih koe belat jeung belagugan teh. Mentong luar leor jiga belut si aing ngomong teh ulah api-api teu nyaho. Sok jawab angguran mah. Nah kumaha pamadegan maneh Kamin? Nah teu nyaah ka anak jeung pamajikan? Itu si Eting.
Saha nu teu nyaah ka anak saha? Mautnya barudak mah eta mah geus nasibna we meureun iting manyakit oge geus jadi titis tulisna kulak canggem bagja awak yen anak urang anu tilu kudu kitu mautna. Heuh belat belegug bodona kabina-bina sia teh kamin. Lamun kitu mah sia yakin pisan atuh yen anak aing teh diparabkeun ka siluman. Keur nukeuraan harta bana setan siluman. Dasar jelema tegableg cedok. Boloho eueuh kanyaho. Tegableg garasaan boro-boronya akabatur si anak sorangan disebakeun diparabkeun ka siluman. Mang kami nepikeun ka ngajedag. Sirahna ka tukang. Sungut rapet kalah ngahulang bari jeung ngajanteng huntu mah kekerot nahan amarah. Panon melotot ambekan mah nataku. Tapi teu bisa kukumaha ka biiting teh. Sabab Mang Kamin geus kapeupeuh mamaras. Kunaon teh kang ngaulang? Sok jawab. Nya teh henteu. Nyaban hating. Hah, sabar heula. Ulah papolotot jiga kitu ngomongnya tuh. Lamun emong dipelototan kudu ngajawab anu bener. Kumaha pamadegan maneh ayeuna? Nya teu nyaah anak. Rek saha engke anu diwadahkeun sok ngomong sia. Maka jawab naon ieu teh? Mentong pura-pura angkang mah teu rumasa jing. Nya make jeung ngomong kitu cek saha teh? Teu rumasa gagabah ngomong teh. Nah sababna make teu rumasa? Jawab. Ke heula atuh. Da kudu aya buktinya atuh. Manya buktinya? Mang Kamin keukeuh ngabelaan diri. Dati hayang kaboker sakabeh rusiahna. Hade, lamun sakayang bukti mah. Kukuring rek dibuktikeun, dengekeun ye. Tapi samemehna nembongkeun bukti, ayeuna kuring rek niangkang odoh heula. Rek dititah ka dieu. Naon urusanna jeung ka odoh? Cicing. Siapa kang odoh aya patul-pateun jeung kajadian di dieu? Biiting malikeun awak rek ngaleos ninggalkeun imah. Maksudna mah deuk nyusulan Kang Odo. Sina ngajelaskeun duduk perkarana. Ngeunaan lampahan Mang Kamin nu jadi salakina. Atuh mending ngajenghok Mang Kamin teh. Sakilat ngarti kana sababna. Tangtu eta Rusia teh meureun bocorna teh tina sungut Kang Odo. Atuh gancang Mang Kamin megatan tok harita. Jing. Naon jing? Jing. Ke heula ke. Naon urusanna jeung si Odo? Apa dulur akang? Nya dulurnya mah ngan ulah nyusulan Kang Odo jamu aya gunanya tuh. Sok yuk urang kecengah imah sakalian. Yuk angguran yuk. Akang rek ngomong sajujurna ka maneh. Yuk buru-buru ulah ka mana-mana. Biiting ngarandeg. Panon melong ka salakina sorot panon jiga anu sikit nembus kana eueuning dada Mang Kamin. Pok biiting ngomong sorana rada ngageter kasurungkeun ku amarah anu ajo-ajolan jero dada. Ha, kuring arek cicing. Rek diuk sarta ngadengekeun omongan maneh. Tapi maneh kudu ngomongna anu sabenerna ulah ngabohong. Tangtu akang rek wakya balaka ka maneh ting. Tapi ngomongna ulah kasar kitu atuh. Ulah munah maneh ka salaki teh. Ayeuna mah akang ngarti dah. Biiting teu ngomong deui, budina tetep hasim. Jamotrot nungcung bakat ku amek. Sup ka tengah imah dituturkeun ku Mang Kamin. Blok. Dariuk tina korti tisrikna meubetkeun maneh. Atuh Mang Kamin rada ngemplong hatena. Sabab pamajikanana henteu labas atawa teu tulus indit ka Kang Odo. Akang rumah sasalah.
Syarta omongan iting kabeh oge bener. Sabab akang teh bener pisan geus muhit kasiluman. Nya, Iting heula atuh. Duh nya Mas. Nu akhirna anak urang geus 3 nu jadi korban. tong anak sia. Teruskeun. Terus. Ieu ting. Bareto basa urang masih kelihara balangsak. Hirup masyarakat segala kurang mak kung si datang ka akang. Hah? Malah iting genyaksian apa nyan? Kumaha ingat kaneh kana kejadian harita? Cek Mang Kamin berijeng neuteup ka Biting. Hayang ngadatangkeun deui paninengan mangsa-mangsa keungsang saraba heula. Tuh, ingat aing mah. Nah, perkara naon? Ya, harita teh si Maiot datang ka akang. Sarta nitah nyerahkeun maneh. Ari nu jadi lantaranana pedah akang teu bisa nyenangkeun ka maneh. Tapi Maiot merek keneh kasempatan ka akang menang cedah ngahiji deui jeung si Iting asal kudu bisa nyenangkeun anak jeung pamajikan pan kitu. Ceuk kasarnya mah cenah kudu bisa beunghar meh. Sabab anu dipandang ku emak teh cenah harta banyak. Terus? Biting mengkolkeun. Paninengan ka zaman-zaman bareto dembongan deui. Ting kolebat ting jurelat dina kongkolak panon. Seterusnya akang harita ngerasa sedih ning. Jeung nyeri kana hati. Akang mikir yen akang kudu bisa ngajalankeun kahayang nu jadi mitoha nyatana indung maneh Maiot. Pikeun nyembongkeun ka badaraya yen akang ge sanggup nyenangkeun anak jeung pamajikan. Nya akhirna akang usaha hayang ngahontan cita-cita ku jalan naon bae oge tujuanna nangan hiji hayang beunghar. Sabab ku beunghar mah sagarupa urusan beres. Kaasup rumah tangga jeung maneh ge tantu beres. Jeung beres roes moal aya gangguan itu jeung ieu sabab urang baleunghar. Atuh sajaban cik kitu ting, tangtu Maiot moal nitah nyerahkeun deui ka akang teh sabab akangna geus beunghar. Nya akhirna akang hasil nyenangkeun Iting jeung barudak ku jalan beunghar teh tah kitu ting. Cek Mang Kamin ngomongna panjang lebar. Barijeng rada ngeluk tungkul. Ngebrehkeun perasaan hate keur jaman sangsara baheula. Ngahaja ku Mang Kamin teh duguar keur dadasar atawa tatahar ngabela diri. Sangkan Biting teu ngambek teuing. Mama teh nitah munjung-mujak asiluman. Nitah oge usaha sing bener, anu halal, ku jalan wajar, sarta luyu jeung nu loba. Atuh saja bade kitu. Maksud si mama ya, lain kitu Kamin. Tapi nitah nyenangkeun pamajikan teh ku jalan anu bener-bener lempeng. Usaha nu wajar, urus anak jeung pamajikan, urus daharna, pakena, dedikanana, sarta kasalametanana. Tapi kumaha hari akang, anak teh apaan kalaka diparabkeun ka siluman. Anu kitu mah yakin nyalahan tina kayang mah. Ulah mulat mulit eta ting. Mulat meuli teh naon? Antana akang ge ngarti kana hal eta. Apan pangnya emak ngomong kitu teh alatan akang miskin. Dalamun teu balangsak mah moal nepikeun karagrag kecap kitu si mak teh ka akang. Buktinya we sanggeusna akang beunghar maning. Bageur we nyingan. Malahan manu tadinya nyebut si Kamin oge ayeuna mah bapana si Nyai kitu. Ngan henteu nyebut Asep. Jadi tujuan emak teh geus yakin Iting. Lain hayang kitu jeung kieuna, tapi hayang boga minantu beunghar kitu. Cek Mang Kamin tetep ngabela dirina nyalahkeun ka batur. Heuh kaharti. Tapi kuring oge yakin si mama teh nitah munjung-mujak anu karitu. Nitah oge usaha nu bener, anu halal jeung wajar, teh kudu beunghar. Cek kudu beunghar. Keukeuh we akang barbir ka ditu loba duit oge. Teu kadulu beunghar ku si mama keukeuh we. Kudu pisah maneh jeung akang. Emang ngaharti ku akang oge ting. Mak teh teu kungsi aya ngomong kitu mah. Pokoknya mah nitah usaha nyenangkeun nu jadi anak jeung pamajikan pan kitu. Nah, teh bisa kitu usaha nu halal. Piraku tujuan teh cukup ku kitu. Bisa usaha nu halal oge, bisa pisan. Nah, atuh teu milih anu halal. Nah, sababna kalakah milih munjung-mujak asiluman. Sok kelanyapan ku maneh ting. Lanya panaon? Apaan ku Iting ge kanyahoan. Yen usaha anu halal teh hese ting. Hasilna teh sabaraha. Jeung deui ku akang diperhitungkeun
bebenyangan usaha tina sapoe teh teu cukup keur nyumponan sapoe. Jadi tetep we kurang. Lila kulila mah kalah bakal nyabahan hutang. Tah, lamun akang usaha sapoe jeput, hasilna ukur mahi 2 letereun, sedengkeun para baneun anu sakitu reungainya ditambah ku indungna. Cik, arek mahe kana naon? Eta teh kakaran daharnya wungkul, acan pakena, acan kaperluan sajena. Wah, lieur ngituna geting. Cek Mang Kamin beri musap tarang anu herang. Atuh biiting meningarahu. Jep we biiting jempe sabab asa beak beomongen. Da salahkina bisa we nembalna teh. Hese diajak badamina da keukeuh hayang menang sorangan sifatna teh. Kunyaon king make ngahuleng. Kumaha kaharti atawa henteu kana omongan akang teh. Kitu tah nu jadi sababiahna mah cing. Kudu dipikiran heula kumaneh. Nya harek nganggap kasalahan akang wungkul aca moal. Kaharti eta alasan teh. Kaharti. Heeh. Terus Tapi kudu mah tetep we teu panuju lamun usahakan jalan kitu. Sabab eta teh paparintang jeung tetekon agama Kang. Teu akur jeung batur, teu akur jeung saur sepuh. Pasalia jeung tujuan ate kuring. Cek biiting ngomong daria paguh nyekal pamadeganana. Ngan dina hate leutikna mah geus aya pikiran sejen. Yen kalakuan salakina kitu teh memang teu salah-salah teuing. Sabab aya nu jadi mata holang pacengkadan, aya kasangtukanna. Pada kana eta mah cing geus kaharti ku akang ge cing. Tapi kumaha jamun geus kieu mah tuh sabab ayeuna mah ieu sagala rupana geus kaliwat sarta geus kajadian. Ayeuna mah akang rek nanya sakali deui ka maneh, ngarek nganggap kasalahan akang wungkul atawa moal. Sabab aya wiwiti napisana kieu teh cing. Memang kaharti. Ieu teh mangrupakeun hiji akibat tina hiji sabab. Mun kitu mah carana memang benar. Yang kelakuan Kang Kamin teh lain kasalahan sorangan, akang salah. Tapi aya deui anu melu salah. Malah kuring sorangan oge melu salah deui. Tak kitu juga lama. Mentok sari. Biiting akhirna mah rada oge releuy sabab geus sadar kana kaayaan dirina. Tapi tetep ari salaki usahana kitu mah teu panuju. Da yakin lain jalan anu halal. Sedengkeun Mang Kamin kacidak bungaheunana lantaran pamajikanana geus beunang di bawah badami. Hartina manehna moal mata ku wirang teuing. Atuh manuk-manuk beki recet baik di sarada. Ayam jago peting kalewu mentak kelar jeung mak tak waas.
Sora domba ting berele atuh piaraan Mang Kamin sabab kiwari mah atuh kulantaran beunghar ngukut domba sagarupa jeung sato-sato sejena. Ari Mang Kamin sanggeus ngadengni kekecapan pamajikanana kitu. Pok harita teh. Tah bener kitu ting. Kayakuan akang kitu teh mangrupa hiji akibat buahna tina hiji sabab. Ari nu jadi sababna nyaeta omongan Maiot anu seukeut teuing nu akhirna ngaraheutan hati akang nepikeun ka dawang. Tah kieu balukarna da puguh hati akang teh jadi poek bongkleng buta radin teu mikir nu leuwih apik tungtungna mah jadi sasabe lalampahan teh. Nyorang jalan anu teu wajar dina usaha tah ayeuna arek kumaha teh lamun geus kieu ting nya keukeuh rek nambah ka akang nya keukeuh rek nyalahkeun akang hungkul yuk urang rengsekeun ngadah aman deui era ku tatangga ting ai kudu pasnya wae mah duh geus bosen akang teh geus capek Ceuk Mang Kamin ngomongna teh teu babarewekan ting jiga pamajikanana. Bari ngomong kitu teh melong ka Biiting nu dipelong ngahulang deui. Lila kulila omongan salakina teh kapikir ku Biiting pok ngajawab daria jeung leuleuy. Pak Kamin, kesuean mah atulah. Perkara ieu mah anggap rengse kuring men tadi hampurannya. Dihampuna ku akang Dening. Tina sagarupa kasalahan nu bieu dipilampah. Tapi sini yakin, kalah man kitu teh Kang lain hiji da tawangewa. Ngan kuring teh ngarasa sedih we eras ku nasib diri jeung anak. Tapi ayeuna mah geus kaharti yen kitu-kitu jalanna geuningan. Dihampuna pisan lahir batin anjing. Ngan sabalikna akang sorangan kudu dihampura ku maneh. Ari saterusna kumaha atuh? Teu loba aturan Kang. Ayeuna mah gerarobah we kalakuan. Anu salah teh ganti ku jalan anu bener jeung lempeng. Sarta anu dipikaridho ku Allah. Urang kudu ganti pilempangan Kang mumpung aya kana kasempetan. Tak kahiji eta, atuh kaduana anak urang anu ngan karidua deui amat. Kudu disesakeun atuh Kang, ulah diparabkeun ka siluman. Mang Kamin ngahulang ngadengi kecap kitu ti pamajikan. Lantaran asa berat lamun kudu ngarobah jalan usaha. Mangka ninggis karasa nikmatna harta teh. Matak melang temenna lamun kudu paanggang. Tapi lamun tetep kitu ajeuna mah kapikir deui sabab omongan pamajikanana bieu teh memang bener. Keur naon atuh usaha hayo-hayohan. Mun anak kudu beak dikeureuh ku setan. Jeung keur saha atuh usaha bebeakan teh? Mun ras inget kadinya Mang Kamin sok ngarasa bingung. Kumaha Kang Kamin? Kaharti atawa? Kahati ting. Tapi susah ngajalankeunana. Sabab akang geus janji ka siluman yen bakal ngaula ka manehna asal naon rupa kahayang akang kacumponan. Atuh saja batik kitu ting lamun barudak teu disebakeun nya meureun urang anu bakal jadi koleman. Ubak janji caos. Mutu akang nyamaneh ting. Naon? Nya bet kitu baik teh aya mah teu najis abrig-abrigan teh suka terido. Geus mimiti deui Biiting naik adatna. Sabab kepancing ku omongan Mang Kamin yen Biiting lamun teu Mang Kamin cenah nu dicokot ku siluman tangtu Biiting nu jadi pamajikanana. Apan akang geus janji ning rek nyumponan caos unggal-unggal geus 3 taun jika paksa we anak kudu jadi caosna. Rek teganya akang teh ngerayeum modaran anak. Lain tega ku teganya ting tapi kumaha atuh mun teu budak tangtu urang meureun. Tuh Gusti nu agung. Nek mumali Kang Kamin cek akalan atuh Kang. Sangkan budak nu dua salamet urang oge salamet. Piraku rek ngantep kana kaayaan anu sakieu gorengna. Kan bae janji tinggal janji. Ari mantak cilaka mah keur nanaonan mah keur dicumpelna. Kajian teu beunghar aing mah. Jeung tibatan kudu ngaula ka siluman mah. Akalan atuh Kang Kamin sing bisa akalan. Kumaha akan atuh ting. Akang mah bingung asa poek hatinya. Tapi namun bisa diakalan menyata nyaon urang akalan. Ngan kumaha ngakalannya. Mang Kamin kalah malik nanya. Manehna bingung bea karep. Lawang hatena geus nutup, engselna geus karahaan. Jigana bae lila teuing teu mikir kadinya. Da unggal poe dengan ukur mikiran dunya jeung berana.
jeung kapangruhan ku siluman bobrok-broning inget ka Allah kana dirina sorangan oge geus poho. Misalkan mun urang boga kahayang asa daek usaha tangtu bakal aksana. Lamun kayang tangtu parang asal urang nawe ulah sumrah teuing kana nasib sama meh ngajalankeun akadna eta. Kumaha atuh ting pik we pangmikirankeun aing. Leng atuh biiting ngahulang sakedeung. Manehna muter utikna pikeun ngakalan kulawargana. Sangkan teu beak ku siluman. Kajen teuing beak deui harta we. Tibatan anak atawa dirina. Asal kulawarga salamet teu dihakan siluman. Lila kulila ras inget ke anakna anu cikal. Breh manggil akal. Lawang hate biiting ngadatangkeun ilham ti Allah pikeun nyalametkeun turunanana. Kuring Allah kasugri para wargi. Cag ieu carita urang tunda heula kumaha atuh. Disapih wancinya dipotong waktos. Insyaallah atuh lajengan nama enjing dina bagian anu ka-75 na. Urang sami-sami Bandungan deui dina mangsa tur acara nu sarua. Jeung kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.